Beki lila tambah sumerambah, tambah hebel beki wuwuh keung. Nunggelis di lembur singkur lembur batur, jauh kadulur. Tesanak hante baraya, cuklek leweng cuklek lamping, jauh kasintung kalapa. Liek dengan liek lain, jauh ka indung ka bapa. Tibali gesan ngajadi, indit ninggalkeun pupujanding ati. Ti lembur matuh banjar karang pamidangan, ninggalkeun mojang nu beunang bikahayang. Batur kumbuh dina kalbu, sobat dalit dina ati. Ti beurang sok ngalangkangan ti peuting dina impian. Kari-kari, jauh di jugjug angang di teang ti pangumbaraan. Niat ngajadikeun pasini nyacapkeun paniatan, nah atuh ari datang bet kabur ku batur. Aya paribasa nyengcem kembang ti kuncupna geus bekah dipetik deungeun. Dogong-dogong melak cau geus gede di tuar batur. Ahmad nu netep renggenek geus aya saminggu campleng ticing di Mama Kabul. Jeung Ibu Suji anu kacida geten tulaten nyaah lir ka anakna pribadi. Kawan tu sifat Ahmad bisa pikanyaaheun. Atuh henteu asa-asa itu ieu pada congah. Sakitu dipubujuhkeun ku Mama Kabul jeung ku Ibu Suji. Ahmad awakna ngorotan, tayalian kulobana lalamunan. Beurang peuting ngageri pikir. Ras inget kapupujaning ati, neng engkom nu ceuk panalar manehna jalir janji cidra pasang subaya geus teu karana nyarita jepluk kawin jeung nu sejen. Beki lila beki nyeri, sumarambah dina bayah, bulat belit dina pejit ting sereset dina hate. Ting sareuit dina ati, sakapeung sok humbalengis bari nyarita sorangan.